Mang, sok sanajan dirujuk oge nya ka ngaran-ngaranan nyeri hate mah moal leungit-leungit ti ka iraha-iraha oge. Komo ieu mah ti leuletik. Kamari teh geus aya pas saya keur nge-live, aya ngontek dina live streaming. Si guru teh erek datang ka imah. Cek saya heueuh sok ditungguan tepi ka tanggal 25, sabab tanggal 25 saya OTW Jakarta, tanggal 2 genepna saya ke Kalimantan terbang. Tah ayeuna Saya geus berangkatnya rek kumaha. Nya intinya mah pesan we ieu mah ka guru sanawiyah negeri Rongga, kade ulah kumawani ka murid, ulah sangeunahna mitnah budak nya. Kumaha mun budak ngakalakeun, nah budak teh bakal gede. Contohna we urang kajadianna geus lila, geus erek hampir 20 tahun atuh, 2008-an lah, nepikeun ayeuna masih keneh inget nyerina, masih keneh nataku gara-gara harita masa depan hancur gitu. Lain dendam, ngan nyeri sakitu we nya keur sanawiyah negeri Rongga.